belut teh baru kayak balik ayeuna nya ya ya. Moga nama sani ayeuna can barudak teh ngadarongeng. Nya meureun keur di jalan keneh. Jalan keneh keur diparapankeun cenah teh. Yang barudak ngarantian cenah di dieu teh parapan. Nim, kandingnya nih. Mbak buat goblok datang. Ayo nak. Goblok dalam balik. Bejaan kolot mah nih. Bejaan we. Gua jarembutnya jung kata dia buat. Nya. Iya. Juga. Ayo tuh. Rum, yuk. Rum. Terus terus naik. Karuan capek. Bung, saya anak nungguan video. Contoh dia tuh. Jalan. Langsung jalur belakang dia. Sama Thailand kota itu. Iya, iya. Ojo. Ciri. Ayo, ayo, mana? Emang iya teh, Tommy teh. Kami itu orang. Ini orang teh. Ayo, orang ayo. Kemana? Ayo nambah. Itu nggak ada yang beca itunya. Ayo, enggak. Ayo besar. Enggak. Ayo orang kudu bapak gentu itu. Penting sampai langsung juga. Sebenarnya ada mah. Berak itu apa maksudnya? Seriat di mana? Ini langsung ke itu. Sempurna kata aja juga. Nyawa tuh. Minggu. Oh. Tosak, tosak kita bang ka eta ka warung. Ka warung ya, Mang. Oke. Naon sih? Lupa, dia kata tadi itu satu itu. Gila. Gua masuk nih. Kirim surat untuk sini. Kira-kira obleh menang naon dah? Jambu Bangkok kan. Tanya wakal itu mah bulan. Tapi itu halusnya mobilnya di ka. HP spesial nih. Ini kendala di guru spesial ya. Di Kembangan lah kudu nama. Itu di dekor heula. Kapalang. Aja juga. Gila pertama teh. Panas teh. Lain euy. Oh, Pak, sekarang, Mau ada di itu, Pak. Tahu ada dia, Pak. Cewek, kesal. Itu tuh. Oh, ayo, macam mana, Pak? Bantu ya? Dan gimana? Bantu. Bantu. Ayo kan tadi lembut di, Mas. Mau kalau kanjo. Rek ini semua ke bangun siap-siap rek ya tinggal buru-buru. 20 ekal lembur ayeuna ka imah. Enak pisan. Nya. Banyak. Atur itu penting-penting macam apa tuh? Ya tuh nang ieu sugan. Kayak tuh saya nanya. Di mana atuh nya? Ya kayak urang. Ya kayak urang nya. Ieu kayak bareng we tungguan. Ya ada bang sok. Oh ya tuh sobat, tungguan. Mulus cenah. Kamari mah ngirim surat eta. Pas kamari teh ke magrib cenah. Pesawat teh. Datang nama isuk mah diterek kali. Ada pesawat mah ngebut di Bangkok deh, ngebut. Heeh. Tungguan, Aku kan udah datang. Wah. Mati gue. Kapok gue. Aduh. Sakit gue. Kakak jangan. Sadawa bulan ka lembur. Ya ya terus sih balik teh. Nah, meureun tulus da inget lembur. Inget ka keluarga. Lihat tuh baliknya. Nya. Nama udah jangan sampur lah. Bawa panglingnya. Di situ kandi. Yuk. Ini yuk. Jalan ka dieu. Tah kadinya. Ih, Ih, bener tuh. Eh, Musingkeun. Kudu cang-cang nu kieu mah. Assalamualaikum. Atau tas sendalna ya? Eh, iya, iya. Tuh, terus orangnya. Kenapa batur? Akeun anu mana ge? Murah. Eh, warna main malam kan dieu yuk. Eta jelas ya. Bukan ada laki mah nomor di kan. Insyaallah. Oh, enak diuk. Oh, diuk. Kilakeun ti tadi nyaneang salah siapa? Ngopi teh ngopi. Dapat mendengar aneh ya. Yang murah. Sebenarnya semua. Saya kaji. Dapat mikir di saya di Saya bikin murah teh murah sama mangkat teh buktinya lah. Ah, pengen ini bisa. Ayo sok kopi. Alhamdulillah. Itu, Pak. Eh, dua. Sama teh. Ini uangnya Pak. Masa dapat nangka. Mana ieu teh? Dapat nangka. Eh, saya, Pak. Serat, serat tapi serat. Alhamdulillah, Pak. Sehat, Pak. Di Bandung, Pak. Bandung, Pak. Ya. Oh, naon? Dua wing, Pak. Sing capek, Pak. Wah, dua teh. Oh, oleh-oleh naon tadi itu teh, Wak? Emang gajah pada jadi leutik sih jadi hayam. Wah, teh geus Pak. Ngopi teh ngopi. Dapat mendengar aneh ya. Yang murah. Sebenarnya semua. Saya kaji. Dapat mikir di saya di Saya bikin murah teh murah sama mangkat teh buktinya lah. Ah, pengen ini bisa. Ayo sok kopi. Alhamdulillah ini. Jadi milik urang. Eh, mending ngobrol mah jang aya. Yang boganya. Tulikeun surang apan kaleuweung hirup teh mah kabantok teu malah ge. Bawa menang hayamnya. Capek, Wak. Geuning Wak teh sada mau gajah geuning bisa paili jeung hayam, Wak. Eta di bandara wa teh cun teh mempahili jeung urang Vietnam. Gua turun di Vietnam tadi tuh kedeng. Segede-gede paili jeung nu saleutikeun. Aduh, capek. Di mana itu, Wak? Berat. Dalam jalan. Jalan pan, Wak. Ini juga makam ieu mah. Menek micen aing heuh. Henteu, teh benar ka di jalan. Benar ka dieu. Lewat pabuaran. Mah asa asa teu akrab ka jalan dia mah. Tadi jalan benar. Bener nah. Oh, turun, turun. Embung mah ka dieu. Iya, panas bilang. Jadi laju. Balik we suka. Itu 20, 20. Endi? Oh, itu. Pangling, Wak. Turun, turun. Naon ieu teh? Ya, ya. Babaturan si ieu. My friend ieu. Friend, my friend. My friend. Sehat. Aduh, sia sok. Badan segede tai. Oh, sia keren lah. Bawa di capek ieu tadi. Di jalan dia, jalan dia. Wah, mana yang supir? Teu bisa aing mah. Lawan ieu dua ka dieu nih. Calik, calik, calik bawa. Calik supir. Anu penjana. Supir, supir. Itu banyak. Berat. Masalah Wah. Eh, Mak. Turun, Mak. Tua ini. Sehat, Mak. Oh, masih inget ya kabarnya? Inget aku. Karaho sugan. Karaho ya tadi tos macet tadi dinya. Waras endi? Ya, alhamdulillah ya lumayan. Ya uwa boga Di Bangkok. Samham. Turun atuh. Ayo tuh. Eta di Thailand. Sadua balik ayeuna ieu teh. Datang sancanya. Ngabejaan di tadina teh. Sampur we sugan. Sok mais ning sarubuh lauk. Tah imbuhan. Oi, ewa belum. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. Mabok wa teh. Aku digotong atuh. Ka imah we ka imah. Ka imah. Alhamdulillah. Terus nyampe lembur ya, nyampe imah. Juga cobaan nih lembur gua urang. Nyambung. Nyambung. Bangkok. Assalamualaikum. Alhamdulillah. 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 Wah. Kumaha, Damang? Alhamdulillah ya, Bang. Ya uang udah lancar ku baru. Nah, itu alhamdulillah di para tah. Tak gitunya. Nah, saroleh, Saroleh ya. Alhamdulillah ya, nyas nyampe. Iya, temen berat tadi waktu. Wah, yo, wah, di Thailand tadi sampai 2 poe di jalan. Wah, boy. Kesel mending birit lah. Jauh kayaknya. Sampai birit pindah ya bujur ya. Aku lah, cepet cepet lah. Oh, dekat tukang. Oh, bisa. Oh, dekat tukang yang lain. Oh, dekat tukang, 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 tukang. Budak, tukang, tukang, tukang. Nah, ini tukang ini. Posisi beda sih. Oh, nangtung, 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 nangtung. Apa nangtung ieu? Nangtung ieu gimana? Hari kan biasa, biasa. Saya. Euy wae. Euy wae. Langsung kayak ngobrol jeung kasa ieu jeung ngobrol ieu. Salam. Cuma aya tiga kemarin kali sudah aya kabar-kabar di lembur mah kumaha nya. Lembur mah angger we gitu. Enak meureun beda usum mungkul. Sumocel enak mah. Angger we ya, baru. Cuma ketinggalan nih. Buang setelat meureun geus karumpul buat. Kalau tuh di rumah kita budak. Lawan ini budak lain. Naon? Oh, iya. Penasaran urang. Jadi buruan ya. Buka buka buka. Ya berat tuh, nyamperin tas ieu, tas Wow. Wow. Ih, bareng menang jambu ah. Ay, jambu, mantap. Hehe. Jambu naon? Jambu apa? Jambu Jambu bagikan atuh tetap barudak kayaknya mah. Kan kemen main segini orang lagi malah. Lewat. Kayak gedang di moal jadi. Iya mah. Beda tanah namanya kayaknya. Nah, di itu mah tanah beda. Benar di itu mah yuk, budak. Bisa yuk. Apa? Budak, apa apa ya? Tapi satu nama beda ya, yang biru. Wah, ada. Sama sama. Oh, oh iya tuh, iya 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 iya. Aja yang biru atau gitu. Oh iya. Kan leutik sama. Iya. Kurang maksa. Kurang kurang. Kurang kurang mah. Apa mau datang? Kurang kurang. Kurang lagi teurak ya. Oh, nya meureun urang eta kurang mah teurak keneh. Oh, dari semua apa oge. Ngan masa kieu tah. Bukan itu wae sekolah hayam deh. Wah, hiji itu mah hayam Bangkok, Pak. Wah, hayam Bangkok itu juara wae tuh didadukeun. Coba coba coba. Kecil-kecil teh tah. Tah, coba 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 supaya ada gua ge. Saran bisa saya belum smoke. Di kardusan tadi di nomor di asa asa diisen mah. Si mabok aja di Isen. Coba tinggal ya. Pakai paspor gitu. Dulu. Apa sih salah? Pakai surat mana? Itu mah lu. Banyak. Boleh sampai Sok urang kira mau gitu. Cinta aja kelasnya. Tinggal pindah. Ih. Gunung iya. Nah, jadi Ini dia mana? Di entong. Bisa sempak ngek. Bisa lagi ya. Sebenarnya bangkok hayang kalah anak di buruan. Oh iya berarti bener sih buatnya. Masih ke di Vietnam dia kan gua teh Transferannya. di Vietnam gitu. Iya, bener. Oh, tinggi banget. Orang ini bukannya. Tidak gajah karena hayam. Karena Hayam itu di Tadi hayam. Gitu. Tadi ngek. Tadi nama hayam. Hayam jadi tadi nama. Assalamualaikum. Ramai ya. Cara. Alhamdulillah. Saroleh teh ieu teh. Cari Pak. Cari Ustaz. Eh, kumaha Bang? Ingat ya kawan. Ngopi kurang enggak? Kumaha ya Thailand? Thailand apa Bangkok? Bangkok. Oh, Bangkok. Menang naon? Tahu nang biasa hayam kan tuker masalah. Aduh, teh. Bang, bang, Alhamdulillah. Oke, tas jauh ya. Jauh bener tak kemarin. 3 tahun kemarin itu teh. 2 tahun? Ya lah, bener. Sehat tapi? Ya, alhamdulillah ya. Buat ya, alhamdulillah. Suburnya, kehilangan. Alhamdulillah. Tapi buat yang mesti kesel dah. Wah, encan ditinggal dia Encan ditinggal ya, bang sepala tuh. Ini kan kayak mah. Aku ditinggal apa terus parkir buat. Ini orang lagi kayak waktu. Jadi poninya. Nah, kawin teh. Oh. Oh, ya belum buat. Oh, iya ya. Wah, hari rumnya. Jadi orang sebuah keluhan. Nah, balawan di wong. Nah, lain urang wae ke teh. Kumaha deh? Eta bahasa urang emang kebon teh. Sambu geus beda. Budak teh. Ari aya mun beja masuknya. Tapi da biasanya mah beja teh ge. Cuman pas sama kita orang kebutuh bisa sambelnya. Aya piala eueuh. Aya teh kuat satu teh barudak. Aya urang kita kenyang kan. Orang kita masuk percaya teh. Eta angot dua mah. Sampai kereuh. Nah, mau pernah tinggal barudak ya. Kudu minta pangampura eta barudak. Masya Allah. Kalau era masuk ke buat buatan budak ya. Pada nembe ieu teh. Ya, dari sini budaknya. Burung. Nah, barudak teh. Aing teh kualat kan cerita. Ieu teh sesepuh urang. Oh, deui urang teh. Nanti rasa kieu-kieu. Yo, teh itu duit mah bisa diteangan, ilmu bisa digali. Ngan kanyaan jadi kolot, kalau bisa ganti kurang. Nanti kabageran jadi bapak, leuwih luhur tibetan jeung kajeroan jeung kabageran jadi ibu, leuwih jero titimbang laut. Ya, rupanya kudu kararunya kalau jadi kolot teh. Sabab memang pernah meureun ngarasakeun anu ngaran nyeri hate ku jadi kolot usaha kolot ngalakeun kasalahan ka urang. Tapi ingat hampura menjadi kolot teh. Sabab jasa jeung kasih sayang anu jadi kolot moal pernah bisa kaganti urang salina. Ya, awas ya kare. Kamu masih kena anggap gitu, cepet. Ah, tate. Eta ge abdi sebenarnya mah pikiran ibarat teh untung aja bisa ngomong matahan modal tapi gak bisa segalanya. Bener oh kayak pirasa teh tuh harga jualan main barudak. Geus euy. Antosan episode salajengna.